Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh tampurasun tepangkeun mustaab di Ratu Fitri T SMP Negeri Hiji pada Larang badai madarkan Bitara perlu nagam oleh bahasa Sunnah Ibu Bapak kirang pengajen nuku simkuring di pihormat saran perencangan Nuhadiri tempat anusami nujuba no Jawa keddah napisan Dinawan C orang mengajakt ke Allah subhanahu Wa Ta'ala anu musik malken u saaban waktu siangkalawanungi Oke kaintang Sana orang muji ka Allah subhanahu Wa Ta'ala anu parantos mansihanswa kau orangsaraya 3 wit gublak kallam dunia dugi kangke jajaknak kaya umil zajak para hadirin sadaya hormatu sim kuring serta acana sim kuring badan rasken ya biantara tipayo ada tawakub anu kasuhun. boh bili sim kuring kirang tata titi duduga parioga sarang sim kuring mah pujangga, Numa no ngararangken carita sarang sanes jal minu pinter ngawarap para hadirin sadaya Dina kesempatan iya, sim kuring bani bandar perkawis perlu nangamu mulai bahasa Sunda. bahasa temang rupa jandela dunia Sirri Ti jati diri anu ngancik di hijji naggeri itu De bahasa Sunda Nus Ka asup salah sah hiji bagiantinana budaya di Indonesia bahasa Nobi Manda kaendahan Nusanpurna no lainan sekadar kanggu Gunam Caurungkul maning Oge mangrupa bahasa batin nutiasa mengaruhan Kaunggal Ja minumakmak mantaktan Trump karenaatisan Nuari kanggo anugu gun anak centen Pasibatan urang pasunda Nuhanddak Pasor som keema turdarde kumargi kein pengaruh di bahasa Sunda nut kedahna dianggge sein tenang namun hanya kal pisan zaman Kiwari sawawataranoma Sunda tetap hampir hilap karena bahasa soangan bahasa warisan para karuna gitu Dena nama Sundana Nukirarang ajan karena bahasa serangan komode din ngarap genanaan upami orang negetan kanapai pola bangsa orang ayeunaupman Sunda boh di seran napi dinapai pola sadi dintengah sok mata nga hari Waken mangga orang emutan sekeneh na nama Sunda selalu suku Sunda and di duuk ditatatar Sunda namun masih teasa ngaenge bas no bener turun meah ti banget pisan simkuring umajak pesa kunadul-dur no ayah ditettar Sunda Hayu, orang pakainganaraatur nga mulai bahasa Sunbalikku tuh miaramo mulai bahasa tunana upami san ke u sarangan nagga orang emutan para hadirin sadaya hormaten simkuring sakit anungkapihatur nawan rui hal anu dikenalkan tadi teh manglupi bang baluh anunya karpati sala mi hapunbiri Di cumarus tadi teh pondoknya gopi panjang nuugak mugageng paralun nganda jembar pangampura Hatur luwonsaga rui per hatasan anak Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.